Guru tarekat eta memeh belajar memeh dilaksanakeun disika heula. Kudu naon nu mantak disika teh supaya naon? Supaya boga kaduhung sia umur keluarga sabaraha? Geus 50 tahun. Eta pernah dimimiti datang ka 50 tahun khusus untuk salat sia. Nah, muntul sian obatan teh usuh bae tampilingan ku guru tarekatna supaya diri sorangan teh perasaan hina boro di hareupeun Allah, di hareupeun guru ge boga hina jasa teu bisa usuh tampiling teh supaya boga perasaan hargaan diri teh. Tadi urang ye nu mantak sok-sokan teh harga diri teh mahal. Kita ditanya goblok setengah hargaan kain emang sabaraha hargana sih? Jadi ditanya ku murid teh tolol teh berat aing pan guru sia aing kiai do ranes deui. Ya, itu tenang aja kain, tenang hargaan. Tah, eta boga kos itu lain wali. Boga rasa harga diri. Harga kos itu tah. Bahwa diri teh nggak rasa hebat lantaran aing teh guru. Teu ditanya bae, gereget ka murid. Lain wali kos itu mah sebab boga rasa diri unggul tibatan murid. Bismillahirrahmanirrahim. An-Ma' Ibni Yasari. Ngariwayatkeun ingsun saking Ki Ma'bil kang putra lanang Ki Yasar radhiyallahu anhu muga-muga nilar bendu safa Allah anhu saking Ma'bil anna nabiyya ing satuhana kanjeng Nabi sallallahu Boy, iku ngucap ya kanjeng Nabi ngucap ing lafal iqra'u ala mautakum Yasin. Pada maraca sirah ingat sepirang-pirang wong kang ngarepakeun mati ing sirah kabeh ing surat Yasin. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wasriwayatkeun ing hadis sapa Imam Abu Dawud lan Imam Nasa'i wa sahhahu Ibnu Hibban lan wis sahihkeun ing hadis sapa Ibnu Hibban. Riwayatkeun Ki Ma'bil bin Yasar radhiyallahu anhu saur anjeunna sa'nya imana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kantos nyarios ki yaqra'u ala mautakum Yasin maraca ngarane kabeh ka nu perek mau di antara marane kabeh bacakeun surat Yasin beusi pajar eueuh keteranganana aya golongan PKS aya Amin Rais buka halaman 116 diriwayatkeun ku Abu Dawud Nasa'i disonatkeun ku Ibnu Hibban. Ieu aya keterangan bahwa urang dititah maca surat Yasin. Mentak Yasin mah kabehan katala. Ya, betul katala. Yasin. Datang kawa ayatun bingung tatas wa ayatun lahumul ardul maisad wa hayna wa aqalna fi hadbagi wa ayatul lahumul ardul maisad tadi. Aduh itu betul yang balik ayo wa ma liyala a'budul ladzi fatarani wa ilayhi turja'un أتخذ من دونه آلهة وآية لهم الأرض الميتة وآية وما يعمل bolak balik jadi
baca Yasin maqalbul Qur'an. Jelema nu talar surat Yasin di jero kuburna bakal aman. Dina panyakit nu sok ngaganggu ka awak urang. Sebab awak urang kadeleuna mangagojo di jero kuburan. Padahal maka kenaan ku siksa, kakenaan ku kasenangan. Pokoknya nu jelas maupun orang talar surat Yasin, Tabarak, Waqi'ah, Ar-Rahman, Kahfi, Baqarah, surat Al-Imran. Aduh, Masya Allah, Masya Allah. Untung pisan jelema ngerahkeun hirupna tanaga jeung waktuna pikiran pake nalar Al-Qur'an komat dari pake ngarti-hartikeun ayat-ayat suci Al-Qur'an Al-Karim sesuai jeung tafsiranna nu diuraykeun melalui al-ahaditsun nabawiyah. Terus dikitabkeun jadi kitab Fakhrozi, Jamal Jalalain, Ma'anir Ruhul Ma'ani. Kitab-kitab tafsir mah luar biasa lobana. Kitu deulean tingalian kurang timimiti pembacaan-pembacaan qiraat sam'ahna. Makharijul hurufna pokoknya orang lamun geus diberesep karena Al-Qur'an hayang mendalami maknana datang ka eueuh tungtung orang lamun kitu mah komik kita Rusdi dongeng jampang anak Betawi si Pitu tadi bacaan tuh, Masya Allah. Itu mah dongeng-dongeng bangsa sahabat. Perang Badar, perang Uhud, perang Hunain, perang berbagai perang orang kurang tertarik. Lantaran hese ditalarna, hese pabelit bae. Adalah lamun orang can diberi resep kanu kitu berarti orang can cinta terhadap para ulama, para tabi'in, para sahabat. Lamun geus cinta lawan urang ge taliti, urang resep bae ka kitu Ice Tristawati. Rangga. Rangga yang mau diterima apa? Ya Allah, ada yang orang lain eta aya. Besi emak lo tadi itu. Lili Suryani. Umurnya 90 tahun. Ayolah sahur Kanjeng urang teka alaman babarengan sareng Kanjeng, teka alaman babarengan sareng sahabat sareng tabi'in, ka alaman nanajing Habib Abdul Razak. Apa iqra'u ala mautakum Yasin. Al-Manawah Paki kumana kang bangsa Iqmal yakni mana kesimpulan Indah Qur'atul Qur'anul Karim tatanazzalu rahmatu wa sakinatu dan nalika baca Al-Qur'anul Karim tumurun apa rahmat lan katentreman. Masya Allah. Dari Al-Quran dibaca rahmat tarurun, sakinah tarurun, tentrem. Komo teboga kusang. Kurangnya teboga lapang pamajikan kadulu rada lintuh, haji gelis putih. Gimana tebocor kendaraan boga dahar jeung daging hayam baik. Atuh haji ngaca Quran tentrem. Betul. Masya Allah.
wa ta'ala barakatu al-qari alan sumaramba pakabarakahan ingong kang maca Quran kajeleman maca Quran barokah ziyadatun fil khair cur kabagusan bahkan lawan membaca Quran bawaman ma'awan kang patol sumertana qori jeung anu halaladir di dinya babarengan jeung nu maca Quran asal maca Quran ikhlas lillahi ta'ala lamun maca Quran didengung-dengungkeun teu ikhlas mah berkahna jeung nu macana doang beres maca balik mawa 2,5 juta tinggal anu ngadengikeun ribet lantaran leuwih nabe aku qori kabeh jeung kudu balik jadi panitia ribut bongan sia gede teuing merena bongan sia gede teuing merena engke teh mulu dan ulah sakitu merena ribut kita lain barokah tungtungna mah ribut gara-gara teu ikhlas saurang ribut kabehan terus gitu teteh Masya Allah mengangkat gara-gara seorang bahaya kabeh setan nggak seorang untuk nak seorang ribut kabehan deh ribut kabehan cek setan tua lain udah salah setan pernah untuk kambe untuk kambe setan begitu setan untuk ka embe asup ka imah aju nabrak kaca buluk boboga imah pamar goblok embe saya tolong ada dan tuh boga bena saya ayo datang anu boga embe ulah disalahin cenah teu embe mah boga salatur kumaha embe kuat ieu mah gara-gara embe meupuskeun kaca nu ributna boga embe jeung nu dipupuskeun embena kebenaran, baik nafsu gorenganan, baik keluarga salakina. Ribut dirinya, berarti itu dosan. 2.000 jantan gede-gedean. Kata keluarga salakina, doa ingalakan aing mah pegatkeun pamajikan aing. Pegatkeun pamajikan apa? Pegatkeun. Ribut gede. Dipegatkeun. Jadi pegatkeun terus ribut datang ke gurus korban-korbanan. Jadi korban sidang lantaran hanya terbelah dibelah dia satu ke penjara ke penjara tuh embe keasupan setan datang ke pegatan datang ke nama bunuh datang ke di penjara kita embe Masya Allah emang kumaha gitu itu kudu datang ke jelema setan maka itu ke embe doang ribut kabeh ya. Setan lo bisa aja, saya urat mana. Aduh, asup ke sepatu, asup ke sepatu. Jadi bisa sepatu. Ju sepatu na kunyana di kotoran, gue beli. Mulai ngebogan teh hanyu hatu tolol di sepatu, rusak. Orang kurang pede, aing kurang herang kos kieu mah ieu. Tolol dasar. Lu bebeja kalau di mana? Terusnya betul. Lawan. Ini kalau mana kosokan? Pemajikan aja enggak juga. Apa sudah? Ribut salah jeung pemajikan. Iblis asup ka sepatu ribut salah jeung pemajikan. Masya Allah. Jadi berangga dulu pemajikan ada kedua. Emang tukang ngintipan rangga barunya. Mana kayak rangga. Ya Allah. Ya cacak-cacak asup ke hewan, asup ke sepatu, iblis teh komo mun asup ke jelema. Mentak kurang-kurang nama orang ngebersihan batin, sarentak sapolahna geus urang teh digoda ku setan, digoda ku setan. Ya Allah, ya Rabbi gitulah. Nah, baca Al-Quran, ampun gajeng orang sering baca Quran. Sepatu kotor, kotoran sepatu. Aing na kotoran tapi ya. Mau kudu nanaon aing. Tungkal. Urang sering baca Quran didinya. Lingkungan ima urang sering ngadengkeun Al-Quran lantaran sarakina sering baca Quran. Mbak asup ka ima, motoskeun kaca. Ketara kaca kos kitu ima aing, rubuhkeun ku sia me. Moal nanaon aing mah. Kalem, tenang. Masalah sabira kaca, beli deui aing.
Bila perlu siap mbak ya yang kaca mah gua ini kongkorongan kaca siap. Tenang tuh gara-gara baca Quran menyikapi sesuatu babar. Aya gelas diragakeun aku iblis gelas diragakeun bak nu boga gelas merah luar biasa. Yes, yang merah-merah ini ayo. Sia, dengan gelas ajur. Tetap cilok maca Quran gos gitu. Lamun sok maca Quran mah lain gitu kakarak gelas aing nage anu memiliki gelas bakal pae. Masalah. Sapira doa satu tuh beda jelema nu sok maca Quran na lain deui tentrem hate teh tiis hate. Entak pemajikan urang maca Quran ketika orang nyandung aman. Aduh, pamajikan kalau baca Quran, boro-boro nyandung ada yang bobogohan ge, manyun alabatan tutut. Ayo siapa kita, lawan sering baca Quran moal. Orang nyandung nyana marah, kan aya di Quran bab nyandung kalau sok marah, kan kudu dinya sok dibaca. Sok dibaca. Soalnya, tenang gitu. Pamajikan orang deui atuh nyandungna 3 habak gitu. Tenang, sok itulah wa barakatu al-fariya wa bin ma'ahu ya Allah wallahi walan karena ikilah tatanazzalu rahmah idza quri'at surat yasin tatkala dan baca apa surah yasin indal muhtadar hingga masanding wangkang sakarat hawanallahu alaihi maka nyantungkan sapa Allah alaihi ngatasa muhtabar sebatan naz'i ing sangat dan cabut nyawa wa khussat surat yasin bihadhal naziyah yang ditentukan atas surah yasin kalawan ikilah iki kaunggulan di annaha galbul Qur'an karena satu surat yasin iku hati ne Qur'an kama ja'a fil hadis kaya barang kam tegaya ma ing dalam hadis walau bau bisyai sirran khasud dan ikut tetap kada ati suji utai rahasia kan tangtu lantaran tadi tatanazzalu rahmah sakinah wa ta'umul baraka al-qari alaman ma'aha dimana surat yasin dibaca di sisi yang sakarat Allah bakal ngagampangkeun kana nyerikna, sulitna, hesekna kaluar roh. Dimurah gamtak tamun aya kalau urang meureun bacakeun Yasin. Gitu anak mah. Ala wudu degera, ayo urang sila di handapeunana. Bismillahirrahmanirrahim Yasin dan Qur'anil Hakim. Terus dibaca kurang beda kerembur yang dibacakeun Yasin. Tenang tiis aja ngomong anak nabah kula dek maca Yasin supaya tentrem kula boga pikiran ku kumaha abah adapun hutang abah kula nu tanggung jawab tiis jasa abah tiis jasa luar biasa misalnya abah ya abah tekan boga hutang apa sawah itu memang kula anu dua itu, dan dua itu kan kuku lagi tiga deke. Masa itu mah cuma abah dah, angel dengan kepala tak. Aduh, budak saya dah kudu ditentremkeun teh kolot. Nalika sakaratul maut ulah boga pikiran kuku mah abah. Kami kabehan ngadohakeun keberangkatan abah kabeh ge bakal maut menghadap Allah. Aya kaberat abah pataleujeung manusia. Kula anu tanggung jawab ka Allah seri hatenya nage Masya Allah diiringi ku maca Yasin ditenangkeun hatena jadi mautna babari hawanallahu alaihi syiddatan nazani at-tahlil alladhi wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-maqanatul mansubatul murid. Nakun kalawan diadabkan pikan jana menuju Rasulullah.
di mana-mana dipegawai ku jelema nu ngarepkeun usul bakal datang ka Gusti Allah. Jumlah makom tersebut 15. Hiji makom tobat, 2 makom tanabuh, 3 makom istiqamah, nomor keempat makom khauf. Makom khauf dicekap pengadaian Allah, ya ayyuhan nasu ittaqullah. Manusia sing sieun ngaraneh kabeh ka Allah. Yauma tarawnaha dina poean anjeun ningali kana poe kiamah dar der dor alhalu kullu murdiatin arba'at kullu murdiatin jelema anu keuneuh harita kan alhalu kullu murdiatin amma arba'at wa tadau zat hamlin hamlaha nuker nyusuan pedak nyusuan kerana hamilanana jelema kecil pada luar biasa kiamat nuti kaler ka kidul nuti kidul ka kaler wetan ka kulon ti kulon ka wetan riweuh jelema teh yauma tarawna pokona mas geus katentreman kafir tuh lompat sugan teh mas di kulon amal ngegedung di kulon bulan kulon kawetan sugan ya di wetan mah aman tur gunung bararitu sugan kawe ka kaler ka kidul gunung karang pitu urang gunung karang ka dieu ka kaler laut malik di sambalayah jelema teh yauma tarawna didongengkan ku Kanjeng Nabi seperti itu. Hilir mudikna manusia, lulumpatanana jelema datang ka capek jelema. Muka tadina berusaha kene keur aya kene tanaga mati kaler ka kidul ka kaler ti wetan ka kulon ti kulon ka wetan. Oh jelema abalai geus itoh ka anak. Haltina tabau zatu hamlin hamlaha tadalu kullu murdiatin amma arba'ate artina dilepaskeun anak keur disusuankeun digalangkeun jelema anu keur nuntun anak satapian anakna ditinggalkeun jelema anu keur hamil ku sieun-sieun borosot bae jelema anu hidung budak ku sieun-sieun hari takena huisan geus pokona ambalaya jelema teh geus tepuguh nyalametkeun diri-dirina masing-masing. Lu inget ka anak, lu inget ka salaki, lu inget ka pamajikan, lu inget ka naon kabeh hayang salamet eta teh naon sieun teh gunung Merapi sieun urang sieun nu begitu aya tsunami sieun kabeh ngadenge deui aya blue sieun ngadenge gempa sieun ngadenge banjir di Jakarta sieun nu mantak jelema de kalabur kabeh ge menyelamatkan diri masing-masing lantaran sieun tah eta sieun dunia kos kitu ambalaya urang teh titah sieun ka alam nu bakal sebab khauf maknan muta'alliqun bil mustaqbal jadi pengertian nu patalira kanu bakal sieun kunaon sia ieu ngalamun bae sieun jasa ieu diudag-udag polisi ngalamun encan diudagna encan ieu sia babana teh itu bagan tepuguh gawe umur geus 29 30 kunaon ieu teh can kawin sieun teu kaparabas lah ieu sia kunaon sakitu gagahna usaha aya da sakitu mah teh pan teh nyantung sieun nu kolot ngamak incan dulu sieun itu lah untuk saranian kanu kolot mah pastilah atuh banget sieun eta sieun ngarang rempan sieun incan teh
Encan ikut cerita dunia. Sieun kena angin, sieun kena tsunami, sieun kena banjir, sieun kena debu, sieun kena batu. Tete sieun, tete khawf. Encan tete sieun teh, encan kata rajang. Sieun eta mah teu sabaraha teh Kangjeng Nabi. Tapi sieun anu kudu di bener-bener yakin kena nu pasti jasa. Sieun setelah orang maut. Setelah orang maut, saya nu pake kasieun teh. Ibrahim bin Adham cerik luar biasa. Cerik. Diparepe ku kambehan ulah cerik anu setepe cerik bae cerik Ibrahim bin Adham teh cerik terus. Dieureun-eureunkeun diparepe kumaha kunaon teu bae cerik. Geus teu bisa direpekeun ku saha kabeh teh. Geus aya sajam 2 jam nu tilu manggus maya. Bingung kunaon ieu Kiai Ibrahim cerik. Ditungguan ngomong cicing bekarat ngana ngomong Aisyah kunaon ngarepehkeun aing kunaon nganasehatan aing sia ge mun boga perasaan cara aing pasti ceuri kulantaran sia mah teu boga perasaan cara aing seserian bae malah meuli HP anyar meuli TV anyar malah mah Habib bagambar lagi geus teu beres HP-na ge Cak Ibrahim bin Adham teh mun maneh sieun cara kula boga ieu perasaan pasti maneh ge cerik cak Kangjeng Nabi ge pasti maneh mun boga perasaan cara kula ceurigna saeutik ceurigna bakal loba kitu teh emang naon Mama Kiai Ibrahim kula mah boga perasaan ieu di jero kubur bakal ditanya mana teuing dahsyatna eta pertanyaan lantaran mawa pamonggol-pamonggolna cek Kangjeng Nabi boro-boro diponggolkeun diteundeun di Gunung Uhud bae diteundeun teh belalaunan Gunung Uhud bakal ajur sainting-sainting teu kumaha henteu sieunna kula lain paehna duit pake kasieun paeh mah henteu sieun kula mah kabehan geja bakal paeh setelah paeh diasupkeun ka jero kubur di luhur keneh mah ieu teh loba jelema keneh anak aya keneh pamajikan aya keneh dulur aya keneh tatangga aya keneh dianterkeun ku kabehan ka kuburan haju ditinggalkeun sorangan bae di jero kubur tah kula mah sieun cak Ibon gina sanggeus tadi proses ku malaikat mun aman ngeunaheun tapi lamun cilaka bakal disiksa ieu dipake kasieun pikiran kula setelah eta bakal kiamat dihudang-hudangkeun deui mana teuing meureun ke isina kula teh kapanggih jeung murid kula kapanggih jeung babaturan kula kapanggih jeung saantero mun kula salamet meureun murid leuleuh kula bungaheun salamet mending tamajak kiai mun kula sarua di borgol cak murid kula cak tetangga kula jeung cak kawau kula jinjak kiai di borgol eta sieun nya isin nu mantap lamun aya kiai ngridit kiai tolol tah mah teu boga pikiran alam mahsyar tah mah teu boga kaisin tah mah kiai kuari nyokot duit bang ondo tah mah kiai ondo teu boga kasieun jeung teu boga isin engke alam nu bakal dirinya digiring sedengkeun kapan digiring teh teu berlawan teh engke teh sesuai jeung amalna masing-masing aya anu kitu kesang kesabeuheun aya kesang teh sakelek aya kesang teh sacangkeng aya kesang teh sapinting aya satueur aya nu ngeunaheun di ditu teh kesangan teu dahaga teu naon ieu kula mamikiran mun kesang datang ka beuheung ditunjuk ku jelema teu kudu ku malaikat cak nu wauh bae ge eta kiai urang nu baheula sok ceramah di luhur panggung teh hedok moka hedok kula mah isi cek ieu Adam teh nu teu kudu ku Gusti Allah eta ku murid bae ku masyarakat isin amat ditunjuk-tunjuk pasti itu kiai urang nu baheula make jubah teh nu udeng-udeng nu gede teh segede bakul eta nu sok nasehatan urang ya itu gorengan cakula teu kudu ku malaikat ku murid bae jeung ku kawauh mana teh isi nu mantap kula mah embung di kiai-kiai embung di mama-mama ge lain cara nu kuari disebut ku nan gitu protokol ada sia kurang dokter Anderson tolol sia eta teh mah kiai nu bakal teu boga kaisi datang kene aya dibahas di luhur
di luar panggung nyebut sembarangan baik Kiai Haji Dokter Andes nah atau anu untuk make al-alim al-alama al-fadil. Masya Allah ya kula mah inget teh Haji ditimbang ditaksian ku kabehan lamun miringna ka belah katuhu meureun senang kula tapi mun miring ka kencak kumaha mangkaning digiringkeun make seuneu tah kula mah nu dipake kasieun teh eta nu mantak unggal peuting ceurik terus bae rek tah jeung ceurikan eta kula mah tah atuh kabeh ge murid-murid careuri kabeh jauh nu mantap ge ulah ngasehatan mamaku naon sia tah boga pikiran kos kitu tah heunteu tah eta lah yaumat tarawna tazhalu kullu murdiatin amma ardahat wa tadau zatu hamlin hamlah. Masyaallah wa tarana sesukaro wa mahum bisukaro jelema mabok padahal teu nginum nanaon mabok jelema teh dan tareng sieun mudik ka dieu ieu adalah nyaritakeun kasieun ulah jaga mun ku urang dibayangkeun baya ta gunung Merapi deuleu jelema teh ambalaya sieun komo urang dituna cecekan urang nu Lele kan orang kabangan? Lele kan? Ditutup kan? Tukang penting dikabos. Masya Allah. Nah iya. Sieun. Nah, orang masieun desnya ke polisi. Sieun. Orang berangkat. Aduh, aing rempat nama tidak gaji kacilo ngoku helm. Kun anda sok polisi di Cikupa. Orang jati di Gembor sok aya ta polisi. Babaturan haji kobas eta ka jeneng. Polisi na kerja sama dengan Haji Koba tewak apa ke berdua. Tolong. Tah eta teh sieun kakara ge sieun ku polisi urang mah, sieun ku KPK urang mah, sieun teh ku kompolot. Macam-macam. Eta sieun ku teu sabaraha tah mah. Urusana loba nu selesai tah mah moal kebel tahun selesai 2 tahun selesai atawa hari takena tangkap. Beres selesai tah mah. Selesai ta urus tapi engke pan teu bisa kitu penyelesaian nah iyalah khauf nu mantak di dunia kene supaya manteng khaufna ka Allah dijieunna hiji makom ku ahli thariqah yakni ahli tasawuf makom khauf mulai ku urang di tasakuran kemudian ku urang di tafakuran alam dunia, alam barzah, alam akhirat. Terus disesuaikan jeung ilmu urang sieun masieun sesuai jeung ilmu. Mun teu boga ilmu moal sieun. Ilmu mengarah kana sieun maksudna. Nementak khairul ilmi pang bagus-bagusna ilmu maka natil khosyah tihi nu aya sieunan. Nu aya sieunan ka alam akhirat eta pang bagusna ilmu. Geus di sakola mah pang jore-jorana ilmu lantaran nuhun ka sieun ka akhirat malah ilmu sakola mah menata kumaha carana nyieun keuntungan dunia. Teu masalah korupsi ge nu penting rapi bae. Kabagian kabehan nu masalah ke rapi. Eta ilmu kos itu mah ilmu jahat ngaranna eueuh sieunan pang bagusna ilmu nu aya sieunan menuju alam akhirat. Eta pang bagus nama. Selama aya sieun ilmu bagus. Mun sieunan jore sama ilmu kos kitu mah. Mulai masantren jang ilmu zahirna rapi melalui ku hari urang nuju ka ilmu batin. Ibadah ka Gusti Allah dibungkus ku syariat jerona aya hakikatan. Mulai berangkat ka Gusti Allah na aya sieun di dinya disebutna innama yakhshallaha min ibadihi ulama. Nu sieun ka Allah mah make bahasana ge innama wa adawatul qasri illa innama atun wa taqdimun kama taqaddamat. Jadi bahasa lamun geus aya innama berarti pasti teh. Geus pasti. Bahasana kos itu innama yakhshallaha min ibadihi ulama. Pasti nu boga sieun adalah ulama, lain ulama. Sieuna hanya semu-semu bae. Sieun lalagaan kajen kukumaha ge. Ulama anu benar-benar pasti sieun mah ulama ngan ulama na lain ulama Golkar. Nah gitu bae sama. Oh berarti ulama P3.
Siapa sebagai tipe pajak Golkar doang itu di itu atau PBR atau PKB. Al-Hadin sawa. Sarua sama begitu. Sieun ka Allah mulai encan jadi wali sama kakarak boga khauf. Tingkatanana kakarak boga khauf encan jadi wali paling jadi sholih. Pertimbangan syariat kene. Butuh motor yuk kudu ngeridit embung timbangan syariat ngaranna. Iya teh kudu ndek usaha make duit bank embung timbangan syariat ngaranna. Aya undangan di itu aya organ tunggalan embung sebab nu nyanyina jorek mun gelis mandek. Segala ting model. Eta pertimbangan syariat ngaranna. Eta mah kakarak boga khauf diteruskan kurang ibadah make khauf ka Gusti Allah. Sieun amat besi salah, sieun amat rempan, sieun amat make timbangan syariat terus bae. Make timbangan syariat bae. Henteu hudang ti peuting ka isuk-isukna ceuri. Lantaran aduh tinggalin peuting tadi teh eta teu pake tahajud teu pake zikir moal kapanggih deui panjeung peuting eta. Sanajan peuting isukan ye nu bakal teh hudang tapi peuting eta engke tulisanana di itu coceng. Malam eta mah kosong, ta eta sanajan urang bisa hudang ti peuting nu itu nu tinggalin. Tinggalin teh pan kosong eta teh bakal disayagikeun ka urang malam anu kararosong nying cirikan leuweus kosong. Lantas we guru tarekat eta memeh belajar memeh dilaksanakeun disika heula. Kudu naon nu mantak disika teh supaya naon? Supaya boga kaduhung sia umur keluarga sabaraha? Geus 50 tahun. Eta pernah dimimiti datang ka 50 tahun khusus untuk salat sia. Nah, munteu tah sia nobatan teu usuh bae ge tampilingan ku guru tarekatna supaya diri sorangan teh perasaan hina boro di hareupeun Allah di hareupeun guru ge boga hina jasa teu bisa usuh tampiling teh supaya boga perasaan hargaan diri teh. Tadi urang ye nu mantak sosokan teh harga diri teh mahal. Kita ditanya goblok setengah hargaan kain. Emang sabaraha hargana sih? Jadi ditanya ku murid teh tolol teh berat aing kan guru sia, aing kiai do keranes deui. Sia atuh teu nanya ka aing teu hargaan. Tah eta boga kos kitu lain wali. Boga rasa harga diri, harga kos kitu tah bahwa diri teh nggak rasa hebat lantaran aing teh guru teu ditanya bae greget ka murid lain wali kos kitu mah sebab boga rasa diri unggul tibatan murid ditampilangan ku guru mah supaya ulah boga rasa kos kitu teh sia ieu 50 tahun mun ieu pae sia 1 tahun deui lamun kuari bisa usus 1 tahun dan 1 tahun dong nunggu eta kumaha sia tah nunggu 50 tahun goblok jadi goblok ditolol kajeun teuing nya kiai kajeun teuing nya mama kajeun teuing abuya mun encan datang ka had khusuk tetep bae disika ku guru tarekat ku guru kawalian mah tah nu teu kuat geus kitu kakarak disinggung saeutik bae ku kiai aja memang ngaji deui mereka jawab ku guru bundung malah jadi wali bundungan ngaji kos itu nggak jadi wali. Ya saya datang kadinya berarti nyana mempertahankan makom kata kaburan moal mimiti disinggungan heula da teu maksud nyinggung kan kabeneran bae di nyana kabeh emang kos kitu bae terus kebal diri ngaku aing teh salah tah mulai asal geus ngaku salah bae geus coplok ka hiji tah kabur wari mulai numantak di bagus-bagus ya orang make baju teh ieu teh pan hayang dihargaan ke jelema. Nah iya make baju bagus teh berarti ngahargaan diri sorangan mahal hargana ieu teh diri teh sehingga dipakeana teu pantes menuju jore. Ka eta teh dikejar deui, disiksa deui ku guru. Goblok siapa mana make buas doang tolong. Terus datang ka supaya akur bagus jeung jore teh akur. Ulah boga perasaan ieu mah kudu nu bagus ieu mah kudu jore pae mah teu nu kumaha make belacur datang ka diri sorangan hargaan ieu mah salah make sendal bae kurang herang marah salah make mata Habib mah kadang-kadang marah jana sendal rusak malah mas nyokot tuh bagus mending nu sorangan
untung nama tamu ini sendal bae. Eta gara-gara urang teh ngahargaan diri sorangan salah kapan. Ulah terlalu dibanggakeun diri urang teh Gusti. Cak batur kiai teh, cak batur ustad teh, cak batur bos teh, cak batur ieu teh kitu, jabatan teh luhur teh, cak Gusti mah abdi teh nanaonan meureun. Cak Gusti mah meureun abdi teh nanaon isin amat ku batur dikiaikeun, dimamakeun, diustadkeun, diabuyakeun, diboskeun, dikepalakeun, dipimprokeun dan lain sebagainya. Horeng cak Gusti mah gura teh di lain nanaon hampura Gusti supaya rasa nu koskara itu ti diri urang. Tak kuari mah geus make baju nu kumaha bae perasaan nanaon coplok dua. Geus dihargaan di sarua bae, disasalaman dan teu disasalaman aku ditanya jeung teu ditanya akur bae. Aya deui nu sugih sadalaman teu mere sih, goblok sugih-sugih teu mere. Eta nu kitu emang hayang dibere betoma teh kitu. Eta teh hayang dibere teh ngarasa diri mulia. Berarti batur teh kudu mere. Iya. Disosok deui supaya ulah hubud dunia. Sebab eta teh tidak bagus hubud dunia sehingga aya jelema kurang hargaan, aya jelema teu mere, aya jelema kurang atau api lain kanyana. Beda dina jero hatena. Seuseuh deui ku guru torekat mah. Mantap kudu boga guru teh lain zikirna. Hal-hal nu poskara itu. Zikirna mah babari. Ya kieu zikirna kieu bae aya bae cau Ambon angel zikir teh. Aya bae cau Ambon salah zikirna. Zikir ka kitu mah babari tah mah. Hese ge ngulinkeun perasaan. Tah tidinya mantap make makom khauf teh ya hiji untuk memicu supaya terus ibadah, dua untuk melarang ngalaksanakeun maksiat. Ku khauf urang teh resep ibadah, ku khauf urang teh embung maksiat. Ayana khauf ieu lah pemicu dua arah berangkat menuju ibadah. Kadua ngajauhan larangan. Mun eueuh khauf moal bisa. Tidinya mulai sararieun sorangan teh. Geus terus berkembang mak belajar kuarisieun teh belajar heula dipadukeun syariatna jeung tariqahna jeung hakikatna. Encan paham, encan ngan dipadukeun teh terus beuki geus belajar pasti mun terus bisa. Sakumaha tadi? Panyakit teh supaya datang kana makomna teh can datang ka makom kakarak suluk ngaranna. Suluk teh berangkat menuju ridho Allah, wusul ilallah melalui makom. Encan datang urang cicing di makom belajar heula, geus belajar pasti bisa. Nginaheun horeng hayang makom teh cicing bisa teh ngeunaheun kabelah dituna ahli mun geus jadi ahli khauf jalilah waliyun min auliyaillah. Segala rupa ya geus jideuleuh ku makom khauf antara berangkat jeung laranganana geus stabil di dinya nikmat aya di jero makom khauf nya deuleunan naon teh aya pandangan khaufna terus ilah makom engke ngahiji geus ngahiji poho teh makom ka kitu oh eta teh kakarak urang untuk menuju engke geus oh, makom-makom kau situ mah nu ayangan Allah Subhanahu wa taala. Inilah makom khauf secara global eta ala kadarna kos kitu tah. Ngan lamun diperinci bah timimiti sebab aya makrifat menuju makrifat di makom khauf. Carana kumaha supaya datang ka rasa. Nah, didilah melalui mujahadah, melalui mukabadah, melalui riadah. Cara mujahadahan khauf ieu sulit luar biasa. Ngariadohan supaya khauf ieu kudu dijelaskeun satu persatu. Nah, ieu mah cara tadi doang tadi selesai ku guru supaya diri ulah aya hargaan. Lantaran nu dibale itu sabada maut aya alam barzah, aya alam akhirat, aya alam mahsyar, mauqif aya alam akhirat. Urang pernah henteu muringkak bulu lamun urang keur merenung alam barzah.
Pernah tak henteu orang meringkat bulu ketika orang merenungkan orang digiring ke masar, ka mau ki. Pernah henteu orang meringkat bulu ketika orang ditimbang. Pernah henteu meringkat bulu ketika orang nyebrang di jembatan Shiratal Mustaqim. Nah iyalah khawf eta anu kudu direnungkeun moal bisa lamun urang babarengan jeung jelema bae mah kudu intirot. Yang merenungkan eta intirot mantak uzlah euy ke kadituna untuk belajar khawf. Pasti uzlah ngajauhan baik uzlah hakiki maupun uzlah maknawi. Keges datang ka bisa ahli balik deui ka masyarakat ndeu kumaha ge tetep ngeunaheun lantaran geus aya dina maqam khauf. Selanjutnya maqam roja wallahu a'lam.